Tuh, gebek ngambek mah nya kemari ku aing dijeburkeun jeung si Gotang, si Epul. Lanjut mah nya. Epul kemana nya? Aing bete dah serangannya dah. Aing ya curhat masalah kamar si gebek dijebur. Dut, tenang, Dut. Eh, Dut. Kemana we? Coba nang, bro. Aing nyeritakeun kamari, si gebek dijebur teh. Adat mah sih. Ngomong banyak bagus. Oh, ini adat. Orang gede, orang balas. Balas. Itu loh. Hah? Itu. Jadi yang Abadi musuh buyutan lah. Itu saya nang. Ngopi. Ngopi. Manyai, manyai. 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 Siap. Jadi Ayo, siap. Yoi, yo, nah. Mana aing oh. Udah, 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 udah. Ayo bijakeun ku aing. Kabaturan. Kabut. Good. Wah, aing boga imah teh meni pabalatak kieu eh meni. Naon? Baik, sana di dia ya Imah Harim baik. Anjir. Geulis. Budak anyar ya? Oh, pasti lah. Rokok be. Tapi sia hidung teh tahu ya be. Sapu make pelem be. Neng idang. Neng jawab atuh ih. Ih, naon sih sia? Sok kenal pisan kalau nempo oge eh. Ni wow, SKSD. Gelis-gelis ngomongna Neng, misalnya aduh aing mah. Bek, hari SKSD teh naon sih bek? Heueuh nya, SKSD tadi naon sih nu Neng sebutkeun? SKSD teh sok kenal sok dekat eh meni kudet pisan ya. Ku aing jaga sia kalau cek aing sia. Ayo ah. Naon Neng? Tah, tinggal tah tah budak tah. Naon mah? Oh, eta AA eh da kot tempelan. Judas amat. Jeung aik naon eta? Eta Adi. Heuh, Adi. Adi nagulis, lanceukna kos bonggol cau. Udah buatan indungna sorangan dari buatan aing ieu. Penga. Kaje. Geus cabut ah. PA Pada jeung lanceukna. Moal diberekeun ka sia mah. Moal berekeun. Sia kos tutup termos oge ah. Siap kunaon merungkut wae. Aing bukan baik. Bukan. Tuh, saya sih. Oh, keur di tukang. Nu hiji awakna gede. Oh, Nu hiji deui make topi wae ka tukangkeun. Anu kumis tokos lele lain. Heeh. Kos lele. Ah, coba Baplang. Cek aing nu ngajeburkeun aing kamari dah. Inget sia. Si Epul. Nah, geus jelema eta tadi we rese banget. Saya tadi nempo di mana? Di tukang. Tukang. Orang teh wae. Orang sampeurkeun aya tadi teh. Ayo orang balas dendam. Tadi arahna ka mana mainna? Ka ditu. Ka ditu kan arahna. Oh. Geus lah. Rese jeung kos itu mah. Kuman. Anjing teh. Neng, tukang lah. Gandeng. Ih, ni bangun wae. Apa lu? Naon didinya? Cenah pokokna ade aing keur joget. Kebay halus keren sih. Teu meunang. Kumaha? Ye. Teh. Rek naon ka dieu. Arek kadinya. Hei, teh meunang ngepel urang ih meni. Maaf Neng, maaf. Oh. Tadi aing nang ngepel. Mana tengah pisan geus menempo urang. Eh, eh, eh. Angkat lah. Angkat lah ya. Aing mangkat, aing mangkat apa ya? Cengeng. Enggak ada lo. Lu makan. Gas. Mana di kebukanana? Eh, aing di dieu keur leumpang bari main game. Terus ditembrak ku jelema duaan eta teh. Ngadat. Terus digebukan. Tadi budaknya lompatnya ka mana? Nah, bro, ka dieu. Gua ka dinya. Heuh. Nah, tadi soalnya orang kan tadi kan tukang itu. Tadi kan cek di tukang. Eueuh. Angkat juga mah. Tangan di, tangan di, tangan di, tangan di. Eh, jangan di lah. Aing sebel keneh kemarin Kamari arah lain digebukan. Dibalangkeun ka kaki. Masuk budak. gue. Lah, Kumaha teh kumaha nya. Ayo, boy. Atur we nah, ih meni. Panas. Udah aku tadi kayak mana larian aing. Ya. Ya. Ya, sampeurkeun ah. Ya. Naon? Sampeurkeun hayu. Arek naon? Lah, hayu sampeurkeun. Kayak gitu kan dong. Oh, tah, jelema eta nu daftaran jeung awakna siga ieu, ketebong. Baju beureum tadi ngusir lain. Heuh, beng, bener. Nu tadi ngusir eta. Lagi nunggu. Ye, kagak buka lanceuk urang sia, ha? Ya, Neng. Boga lanceuk goreng patut ieu segala dibela. Ye. Eta ge lanceuk-lanceuk urang mana teh. Tempona siga pengpelangan tuyul. Iya. Kajeun, nu penting mah adina geulis. Yo, Neng, pantes mah jeung awe yuk, ayo. Eh, naon? Ah, ih sieun ah urang ah. Adi aing. Oh, aing boga sagalana nya, Neng. Segala naon? Semoga sawah moal diberekeun. Geus geus enak ieu we. Cuma tadi sih jeung aing wae. Geulis. Anu balik ah, balik. Oh, sia, koret. Balik ah. Awas ku aing sia. Taruh rek. Taruh Ya, rahidang. terus, baik. Rahidang. Isukan orang teh nih kayak mana, Bek? Oh, jam 1.30 tadi. Tadi ayo. Tanya. Sampurasun. Kami segenap kawan-kawan dan kru. Jangan lupa.